Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب المقام والشفاعة اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الرحمن سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة لا حول ولا قوة إلا بالله فقلت وبالله التوفيق والهداية أما بعد أيوة بعد تحية والحمد لله والصلاة فقال الله تعالى في كتابه الكريم أو الآيات الكريمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون ألا يهوى الله مع رسوله أعلم بحقيقة المراد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من نكح لله فقد استوجب ولاية الله وقال أيضا حق الولد على والده ثلاثة أن يحسن اسمه وأن يعلمه الكتاب وأن يزوجه إذا بلغ وفي روايات وأن يزوجه إذا أدرك الحديث أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Hadratul Mukarram wal Muhtaram khususil khusus Muratibul Awqat pengatur waktu penata acara nukupi pados dipihormat. Hadratul Mukarramun wal Muhtaramun segenap para alimin ulama, para filsuf, para kesepuhan. Wabil khusus mangrasakan ajengan di tempat. Kalikan dan jajaran para asatidz, para masyayikhina al-kiram. Anu tetiasa ditataan asmana ini isi namun temu takirangan hurumat turta aduk bibaros kakomaran tengah stadah kariah anu samikum bibaros dipi hurumat hadirin kali hadirat dikawit murang kali sepuh anu wabil khususna para tokoh-tokoh terkemuka tokoh masyarakat kampung setempat salam utama kamu segenap para pemuda, salam utami kamu segenap para pemudi. Kali kantan anu kupri pados dipi hormat sahibul bait sarimbi, sahibul maksad sakula warga. Pada khususnya kedua mempelai enggal anu sami kupri pados dipi hormat. Sabadana tipri pados nyangga gentah yatul keislaman oge ngarulungsurkeun salam kawilujengan kanggo salajengna. Daya kalimat anu paling tepat, daya kalimah anu paling indah, daya bahasa anu langkung utama lintang pikajabi. Urang nyanggakeun hakiki puji karobul izati hakikat puja anu kawasa. Hariring lain ukuring, haluang lain urang, hariring gabungan nu mahawening, haluang gabungan nu mahawening. Dalingdingna puji nu matrina ati nyambuang dir ka dia kasturi urang sanggakeun ka zat ilahi robbi Allah nu maha suci.
Kalau yang puja itu jadi pamias ning rasa yang karuk sesi ning raga yang buang dari kadia campaka urang sanggakan kanu kawasa Allah Azza wa Jalla. Anu mana kalayan takdir irota inayah mantana kuasilah na iya acara Alhamdulillah. Takdir tebenang dipungkir kadar tebenang disinglar titis tulis di ajali kiwari wanci anu utami ayana mangsa anu utami. Urang sadayana biasa patepung laung patepang wajah patepung laung jeung ahli kampung patepang wajah jeung ahli wilayah. Dina raraga nyumpuanan turnedunan kana pangulapna sahibul bait anu mana ngangkir dina wanci ngondang dina mangsa anu ngumpulkeun dina waktuna. Daya pamrih anu diperlih daya seja anu dipenta lintang didorong tu ati sadayana mudah-mudahan. Ia kedua mempelai enggal pada khususna. Mempelai-mempelai anu parantos diparayun pada umumna singkena kana kalimah agama sakinah mawaddah oge warahmah jeuk Sunda nama genah merenah rumanina kacai daek sareuwi kadarat daek saloka bahkan cekolot baheula mah akang eceu sing sarigik saigel sabobot sapihanean hartina sing sarigik saigel sabobot sapihanean anak jurik bakal migel ku si Nyai ditanean. Emalan kumitoha cukup lumur bahe carek jalu diluhur bikang mecebrek nyawayah nawai. Salawat kali salam pamudah-mudahan senantiasa sing salalamina dilimpah ruah curahkan ke iji insan nanu jadi panutan alam. Sayyidil mursalin wa khatibit nabiyin wa imamil muttaqin. Nabi tertinggi rasul finunjul faduka termulia yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali kanten salawat salam singka embet ka ahli bait singka emrat ka para sahabat tuk dugikeun ka urang sadaya salaf ku umatna utamana urang sadaya sing jasa Nabi syafaat mantenang indi yaumul jazza amin ya Allah ya rabbal alamin. Ikhwanul mukminun rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru alhamdulillah kabanggaan ka musim kuring biasa silaturahim sareng warga di dieu. Salam silaturahim kali patos depan tim buri kawakilan sahibul bait kedah nyumponan kana naon pangulaman namung di sagede genti eta rupina anu utami mah para sepuh simkuring silaturahmi baik berangkat dari niat anu sihat itikad anu sampurna sami sareng para hadirin sejak idhkholu surur. Idhkholu surur kekerasa kundulur nurek bertempur di luhur kasur berjuang di atas ranjang. Bertempur di atas kasur dalam rangka ngargetkan bujur berjuang di atas ranjang dalam rangka ngasah tulang. Dari panganten metepati loba kahayang apa. Jamu batu dinapilih kalapa karisa mangar. Lamun tamu geus barali netoha lewat ka kamar. Nyantoan. Kalapa karisa mangar kakadipaten muli ramutan. Lamun metohan geus ka kamar panganten pasti nurutan. Kakadipaten muli ramutan muli dukuh di korangan. Mun panganten geus narurutan teu pararuguh cicing duaan. Lauk asin kumaha ngasakanana, dieu isin kumaha ngamimitianna. Ah, ngamimitianna mah wabari atuh buka dikieu. Jos. Di mana geus buka dikieu jos ka dituna gurih nyoy. Hadirin kaum muslimin mahasyiroh jamaah rahimakumullah kama salajeng. Di antawisna tanda ayat-ayatna Allah subhanahu wa ta'ala. Berangkat daripada kalimah Allah dina Al-Quran. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujain. Nukumelit di kolong langit, nukumelenang di alam jagat, dimimiti utek tongo, walang kagak rong-rong gogodongan, makhluk lemut kanupang gede-gede na, siap ku Allah diciptakan jeng pasangan na, jeng jodoh-jodoh na. Berang tangtu jodoh na jeng beti. Lamun di antawisna saditata, lamun antawisna ditek-tek hiji-hijina ayat Allah tangtos mual tiasa kabilang jeung mual tiasa kasebatkeun.
sekalipun lautan dijieun kolamna, setiap tangkal anu nangtung dijieun ayeuna mangsih kalamna, jelas ayat Allah moal jasa terhitung jeung moal jasa kabidang. Kullau kadal bahru midadan li kalimatir rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatur rabbi walau jina bimislihi madada. Berang mangrupakeun ayat Allah, penting mangrupakeun ayat Allah, berang jeung penting pasangan sajodoh ti Allah, ayeuna penting isukan kaganti datangna berang. Idza kanatis syamsu thali'atan fannaharu mawjudun, tatkala malam habis menyingsing terbitlah matahari tandanya datang siang. Berang jeung penting ayat Allah jeung sabangsana ayat Allah, nya di antarana aya makhluk anu ngaran awewe jeung lalaki, lalaki jeung awewe adalah ayat-ayat Allah. Dalam konteks pemasangan antara ayat Allah ieu nya lahir we sebelum terjadinya proses perkumpulan yang disebutkeun nyaeta akad pernikahan. Kang Haji bisa baik kumpul tanpa dasar pernikahan, ya bisa. Tetapi yang menjadi pertanyaan, apakah itu mengundang rahmat, apakah mengundang laknat, apakah itu maslahat, apakah itu mafsadat. Punten dulur wargi sadayana, manusia kumpul awewe jeung lalaki tanpa rel pertikahan, tong wakah cek bahasa agama, cek bahasa urang geus kaluar tina kamanusaana. Mimiti di kota kadang bae ka kampung aya jelema lalaki jeung awe hirup babarengan anu diperetekelan dicontohan ku para artis anu teu rareugeuh disebutna oke geuning akang disebutna teh kumpul kebo. Ternyata nu kumpul teh lain mah one jeung Mang Ujang. Ternyata nu kumpul teh geuning kebo. Ningang teh boga budak beureun punten lain budak eta tapi budak kebo. Tingang teh incuan berarti incu kebo. Sabonoroyot anak rabeng berarti keluarga besar. Janten para kebo, para kebo. Para hadirin sadayana, jeung bahasa geus kaluar tina statement ka manusaanana, komo jeung agama. Lahir we akad pernikahan di mana mimitina jelas mutlak di manusia pertama di alam dunia Nabiullah Adam alaihi salam, pernikahan sudah digelar. Diaplikasikeun dalam Al-Qur'an, ya ayuhan nasu taku rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha ila akhiril ayat. Hei manusia-manusia, ittaku taqwa aranjeun kabeh, rabbakum ka pangeran aranjeun kabeh. Nu jadi pertanyaan, pangeran nu mana nu kudu ditakwaan? Pangeran mana nu kudu sieuna? Pangeran mana nu kurang memang kudu sanghareupan? Sabab naon? Kulu ma'budin ilahun, setiap nu diibadahan itu adalah pangeran. Pangapunten di urang Indonesia energi tercinta, agama ngajap rupa-rupa, setiap agama ngabogaan pangeran masing-masingna. Torojol Hindu, torojol Buddha, torojol Konghucu, torojol Konghapun, rupa-rupa. Bahkan pangbeungharna pangeran mah geuningan anu disebutna teh keresmen. Sebigeun kaboga pangeranna tilu. Tuhan Ibu, Tuhan Bapa, Tuhan Anak. Nu jadi pertanyaan, lamun aya Tuhan Bapa jeung Tuhan Ibu jeung Tuhan Anak berarti aya Tuhan Aki. Ari besana saha jadi pertanyaan. Setiap nu diibadah adalah pangeran, robbakum nu mana nu kudu diibadahan kurang, yakni allazi khalaqakum, disipatan dirinya anu ngasna damel ieu lazi kum ka aranjeun kabeh, bin nafsi wahidah, dina adegan anu hiji, dina komponen anu hiji, yaitu Nabiullah Adam alaihi salam. Adam bin turab wa kulukum min adam. Kangjeng Nabi Adam disimpen dicipta ku Allah dina taneuh, urang ge jebolan ti Nabi Adam, berarti urang teh ponoroyot jeung coet, ponoroyot jeung kenteng. Diciptakeun ku Allah Nabi Adam komponen anu hiji, wa khalaqa minha zaujaha. Teras Allah nyiptakeun pasanganana yaitu Babu Hawa. Ganjangna carita urang belum sungkeun bae. Pernikahan antawis Nabiullah Adam sareng Siti Hawa dengan mahar alias mas kawin adalah pembacaan salawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukti Nabi urang adalah Nabi yang paling utama, bukti
bukti awalan wa akhirat sabaraha maca salawatna jeung sapalih riwayat 1000 jeung sapalih riwayat 100 namun urang canak nu mutamat kali sahihna dimuat ulama fikih bersepakat Nabiullah Adam maca salawat tanda mahar tanda mas kawin dengan pembacaan salawat 100 wangsulan dan syarat satanapus sanapasa jeung riwayat tinggal maca ka 70 Nabi Adam engapnya ngareng hapola dengan mereka tuluykan pidau Jibril ken baik kangjeng Nabi Adam anu 30 mah anyuk we engke mata tidinya aya adat istilah mas kawin meunang dianyukkan ngantong lilas deui sabab lamun mas kawin dianyuk mah sok karep arele dengan malam pertama teh panik ancam ku pamajikan sok sia diambilkeun kabeh deui tau aing mah kusabab mas kawin agak sapotong betina hirna teku maha urusan kan matak mending dilunasan ya buru-buru wah gurih-gurih nyoy nate kan pertikaan nalangkungan Nabi Allah Adam kasiti Hawa wa khalaqa min hadza wajaha wa batta minhuma rijalan katsiro setelah ada penyatuan Nabi Allah Adam dan babu Hawa ae nafaro tegumelar rijalan katsiro wa nisaa germah rijalan katsiro deika ngajabru ke jelema lahir di Cianjur lahir di Garut lahir di mana jeung di meni tina komponen Nabi Allah Adam anu hiji berangkat pertikahan ka babu Hawa Nabiullah Adam dicipta bila abin wala umid babu Hawa bi abin wala umid bahkan Nabiullah Musa alaihi salam punten Nabiullah Isa alaihi salam dicipta kagungan ibu teu kagungan rama mustahil Kang Haji aya manusia lahir teu kagungan ibu jeung rama mustahil aya rama teu kagungan ibu mustahil kagungan ibu teu kagungan rama mustahil sadajeuk urang tapi naon ngahijab kana kudrat Allah Subhanahu wa taala teu aya innama amruhu idza arada syai'a ayyakuna lahu kun fayakun Allah berkehendak kun jadi fayakun maka aya iyakun fayakun adalah ayat Allah Yakun bayakun adalah ayat Al-Quran. Namun sayang seribu kali sayang dalam beberapa tempo tahun kebelakang. Ya Al-Quran kun bayakun pernah dijadikan judul film. Nungaraca kaberatan kamu pribadi simpuri. Dasarna Al-Quran bukan untuk komersil. Al-Quran bukan untuk diperjualbelikan. Kenapa mengambil judul film daripada Al-Quran? Loba kene judul film anu supaya tapi bisa laku insya Allah. Jabah lah kita pirak aja judul film. Jaka tingkir, jaka geledek, jelema cengir, katingan geledek, tu gitu aja judul film. Jaka semung, jaka taruk, jelema nyamung, kudu diruruk, tu gitu aja judul film. Model ayah nak kepan awet, mung katingal entah tukang bubur naik haji. Padahal haji sulam nama enggak baik. Tukang bubur naik haji tamat diganti ke tukang mie naik kalapa di bebet di luhur. Ningang ke Trojol di dina SCTV Manija pengen ke Mekah si Oji pekarepetan ngapai ke si Munaro Gajah Mada ngus tamat diganti ku Gajah Duduk mah nya Raden Kian Santang kare tamat ke Raden Kian Tinding rupa-rupa judul film kan kenapa harus melibatkan Al-Quran kunu gitu oke insyaallah jadi Allah berkehendak kun jadi payakun maka ayah nya diantarana nu nomor kaopat urang kagungan ibu kagungan rama sekalipun ayah indung jeung bapa sekalipun ayah ibu jeung rama kalau memang Allah belum berkehendak moal kagungan putra masalah anak itu adalah urusan Allah tetapi lemah rumah tangga 1 tahun 2 tahun lebih ke 10 tahun lamun can dikeresakan ku Allah boga budak moal waka boga budak sanajan make alat perancang untuk datangnya kehamilan jeung Allah dan waktuna keureuneuh moal beukah eta beuteungkan sabalikna awewe hayang pareheula keureuneuh sanajan make sabab sanajan make syariat sanajan make halang lamun Allah berkehendak syariat masyariat halang mahalang sabab masabab jeung Allah kudu reuneuh sia reuneuh bisa terjadi awewe hayang pareheula keureuneuh ngadaharan pel kabeh lamun Allah teu nakdirkeun kabeh mah kabeh keureuneuh maahar keureuneuh akhirna awewe pusing pel kabeh teu mati pel kabehna dialungkeun ka buruan PLKB na dipacok hayam atuh hayam sareng ogan aja. PLKB teu mati ganti disuntik, namun Allah teu nakdirkeun suntik mesuntik keureuneuh maangger keureuneuh.
aipa basuntik menaka harbi atuh euceuh. Dokter manyuntik nage tiru bulan sakali, obat nage encer, jarum nage letik. Ari salaki euceuh di imah bayang geus. Nanti kumal putih, obat kinto, ari jarumna, oh nyaeta kitu teh awe. Gede nya hideung meureun nya. Kade tempat di dedengeh geuing barudak mah nya angkuh mesmeo mah apa. Lamun Allah tenakdirkeun kawe mah kawe suntik basuntik keureuh mah tetep keureuh. Akhirna awe ngahulang dina bangbarung mereka menang dina golodog ditanya ku salakina inungna kunaon ngahulang bae. Bingung bapakna. Bingung kunaon? Hayang preola ieu corona. Ari kitu kumaha? Heeh kabe dikoroyeuh, suntik dikoroyeuh, anger we geus ngahin corona awewe. Cek lalakina lamun bener maneh hayang preola keureuna urang urutan tatangga. Ari tatangga kumaha? Bejana cek tatangga. Heeh ari kitu. Bejana cek tatangga lamun engke peuting urang smackdown. Tuluy bobogaan akang di heleman. Pake kukluk, pake kukluk kan. Punten sana jorok, sana jauh kan. Rek ngebuktikeun takdir Allah. Cenah moal jadi anak. Der, kaci anyur atawa ka kota Garut. Meuli naon ngaranna teh Kang teh Kordem. Naon da nya. Urang mah karek anu kitu urang mah. Oh, gregelan. Sanajan make alat pembungkus namun Allah teu nakdirkeun bungkus mabungkus keureuneuh mah bisa terjadi. Naon Al-Qur'an anu ngajawab wa khuliqal insanu mimma indabik yakhruju min baini sulbi wa tarahib kusabab cai eta mah datangna sok rurusuhan moal kusabab datang cai eta rusuh akhirna bungkusna bocor. Aya sperma nu lebet kana rahim awewe dikunci ku Allah teu nerima sperma nu laut bakat ku balak caina sabab caah caina boa-boa bungkusna coplok cicing dina beuteung euceuh 8 bulan nyileung-leung eta bungkus ya Allah 8 bulan dingang budak teh lahir ka alam dunia budak teh juga Batman make jubah sanajan make alang sanajan make sabab sanajan di ikhtiaran hayang keboga budak lamun Allah teu nakdirkeun cek Allah tetep keureuneuh jadi pembuktian adalah al insanu bitakhir wallahu bitakdir manusia hanya punya keinginan manusia hanya punya keinginan program planning dan lain sebagainya tetapi toh finishing berujung dalam takdir Allah subhanahu wa taala urang mangan ukur ngajalankeun roda ikhtiar jeung usaha. Kadang-kadang rencana urang belum tentu sami sareng rencana Allah. Kadang-kadang rencana jalmi teu sami sareng rencana na ilahi. Jelas-jelas bukti-bukti real fakta nyata keketa. Di urang ada mah contoh, kadang rencana urang teu sami sareng rencana Allah. Aya hiji jelema tukang usaha. Tanpa aya niat nyinggung bilih ieu contoh kalarasan aya di dieu. Ieu jelema usahana teh dagang beuyeung kah. Berarti asup kana kategori jelema usaha ku tatang. Sebab jelema usaha teh rupa-rupa. Aya nu usaha ku otak, aya nu usaha ku tatang, aya nu usaha ku ngalapak, aya nu ku majak, aya nu ku ceplak, bahkan aya nu ngajual si salempak. Di Cianjur, di Cianjur. Jelema usaha ku otak model politikus-politikus jeung politikucing sabangsana. Muterkeun otakna, muihkeun utekna rek naon, ngarau kauntungan dengan jalur otak. Aya nu ku tatak tukang kuli, tukang pangul, aya nu ku ngalapak tukang dagang, aya nu ku ceplak, kaloba ceplak. Model urang ceplak ngalah duit. Kadang-kadang sok heuheuh ka pamajikan. Alhamdulillah cenah siaha rek ka Garut ceplak di wae ngalah duit si goblok sia cing. Samurukna urang kikian teh ngalah duit padahal heuheuh. Berarti ieu tukang peuyeum kaabuskeun kategori usaha ku tatak ieu tukang peuyeum boga rencana kami boga modal 100 salawe bakal datang bati 75.000 berarti jumlah jamleh lamun peuyeum laku kabeh kami ngantongan duit 200.000 tukang peuyeum boga rencana menang duit 200.000 dagang nepi ka lohor. Dididik isuk dagang jam 8 langkung 10 menit di dia aya takdir Allah nu memang kaluar dina rencanana tukang peuyeum. Tukang peuyeum beuceuk, tukang peuyeum akang kadupak mobil. Galeo jongkek. Peuyeum ngaceleng. Tanggungan lesot. Dicabak tarang tentog ka. Ngan kabeneran nu nabrakna jelema bageur. Turun dina mobil tukang peuyeum panggeulana molotot. Balik ke goblok ngobok mobil teh. Dagang jeung bener abdi dina jalan dina galengan aing katabrak goblok ah. Tong akang ngamak, mang tong akang ngamak 100.000
harap saya putih manam mitina juri kari poyo main ngacong tang tong akan ngamak tas harap saya bujang poyo poyo mesti oke hari tanggungan coplok dulu kisya tong akan ngadat mantah jang tanggungan 100 ribu tanggungan si boleh poyo mesti oke hari tarang kain kentok mali ubara tang tong akan ngadat tetap tas harap saya harus terus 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 sepukup jam naun jam ubaran tarang punten ngeju 400 ribu jam 8 lebih 10 menit mesti nalu ngentah padahal rencana mah 200 ribu nepe kalau orki doge lamun poyo laku kabe hari tamak 400 ribu terus nalengen nan beda beren sarehat kuduka dupa kelam mobil bagian beda tuh mau tiurnya tinggal mau nur anu nabrak peyum pulungan deh jualan isukan lumayan tanggungan atau centang kusuku kencak lempeng deh hari ningang-ningang getaran kentop jadi kompres ke beres terus ya balik jam salapan peyum butuh nekak kaima muka ken pantau pamajikan pamajikan molotot semaruh masalah itu dagang akang ke dagang ya dagang dari bayang yang tarik kaima nyata aing di jalan karupak mobil ah goblok tukang mobil teh tong aku goblok deh kena dong ingat teh kumak iya kami teh dagang nama terus ngan di jalan karupak mobil terus ngan kebeneran anu nabrakna jelema bageur terus nyata kami teh mere ganti duit 400 ribu alah gerinca gede ini hejo kena duit mah oh jadi akang teh dagang nama ngan di jalan ke dupak mobil ngan kebeneran nabraknya bagur iyo mereka ganti ke akang 400 ribu akang jadi kali rezeki itu ke mananya alhamdulillah syarikat ke dupak mobil kurang boga duit 400 ribu yang mudah-mudahan itu suka mesin kata brako iyo bina-bina ya awewe kamu rupna bangsa ada dina duit akang kadang-kadang pemajikan orang gitu ojo kena orang ngomong kena jauh itu janjurnya memanjikan orang, orang mana weh sama berarti 5 ribu kurang deh neng tak jengke artes goteng alhamdulillah nah saya tenepi kena robil alamin kamu ditamahan mah 5 ribu di nepi kena robil alamin kena kan gitu nya tamahan jadi cepat alhamdulillah ya robil alamin di doja weber 100 ribu udah terun-urun kena wala dolin bebaca nanti kan pemajikan orang dah ya Allah kadang-kadang di lemur api mah di Cianjur awe jeung kasa laki jeung kajuri da bageur keneh kajuri sumpah kan nya mun ngaliwat kana tangkal caringin anu rada badak bari sareupna deukeut ka poek ka dongko awakna teh ka punten kana ngagegeuh di dieu bilih aya nu karuksak bilih nu katincak abdi mah lakonan ngiringa langkung teh aya maksana naonna punten sapunten sopan kajuri nah ningang balik ka imah neuleut salaki kerudut bakona lawang panto da beuti idek cokorna teh atuh jadi sopan teh jang juri mah padahal eueuh eueuh dongengna jelema diakan juri eueuh lamun jelema ngahakan jelema aya si Sumanto baheula matak lamun Sumanto diteuneun di KPK beres tanpa korupsi diakan ka beuh jasa katrina kan padahal da pujuri teh urang ge sieun di sarua nya inget baheula ngadaguan mayit kang dina panggung opatan mayit ngagoler ngacepat geus teu bisa olahraga mayit teh Awangkong, ngopatan abdi, mang suhatmi, ada kan? Dengan teker kumpulan awangkong, kan dia ngopi-ngopi ngudut siap. Hari mayit mah diajakan ngopi, dah ya ngon. Tawaran dahar, mungon. Kan baik cerita mayit mah tong diajakan lah, walaga aja sama cekin. Bukan nanggis boga seragam bodas, dan gitu. Awangkong, ngopatan. Ningang-ningang keur ngawangkong teh Kang Mang Suhatma teh permios. Kang Haji cenah permios bade ka warung heula asa hayang kepal kebul cenah teh. Oh kitu. Atuh hayang ngebul mah karek api liwat leglet kene ka ruang ngebul. Beda-beda doi atuh ieu mah cenah malbor kitu mana. Suhatma permios Mang Suhatmi teh pilueun kan. Kang Haji cenah permios heula bade ka jalan bade meser naskor asa rada tukur litan tungur cenah teh. Acuk aing teh nyamung cenah kejo kana tungur acuk. Tapi dipikir-pikir nyamung di mana-mana beuteung lapar lungleng kana hulu di mana lungleng kana hulu leuleus kana tuhur nyampung mata kurang ngaji juk leuleus tuhur ida digunaan kitu teh nyaho ningan teh Mang Suhatma Suhatmi permios yang ditempuh ari urang duaan di jeung mayit ari urang kudu ka saha permios ningan urang rek permios teh mayit panglana permios ka urang jeung mayit teh nganyi meungeut bade meja nasiono heeh nya pantes we ngirung oge pan irungna kan cokan ku kapas para rodel kitu ya Allah karim eueuh dongengna eueuh jelema diakan juri tapi simguring yakin percaya urang dia mah balagur ka salaki teh nu bageur mah teh kinis ngaji ke bebeja ka salaki teh bapana ibu angkat heula ka pangaosan
Bili bapak yang tunggang saung parokos asa, bila yang ngopi kantun muceken, artus 5.000 anak pun kaplak meja, bila si bungsu yang jajar, di kantun tinggi ibu ke panawasan, sesalaman udah bersalah bisa. Hebat sesalaman dekat dia. Aku kan bibi, cekiak. Salah kita nyeri huntu, pancoklok lu mah. Adi suntangan dekat dia. Baru dah ke adik-adik akang, suntangan dekat kolot ya. Kan budak kayak ngerupa-rupa, kumang salaman teh. Ayo nukana tara, ayo nukana pipi, ayo nukana gado, teteh, alah, bosa kedeng dimakana bujur, sesalaman kakolot, teteh, daya-daya nyebut kakolot yang diserupa-rupa, ini mah bokap, nyokap, baru dah peka, atau kakolot yang menyebut bokap yang nyokap, maka sep kakwa jadi wakap, merenya, nya projol teh RT ngatuh teh kap cen meureun projol teh akina kikap mereka cen teh matak sing waras we balageun awe di dieu teh kaos di Cianjur polotot kasalah kita geuning ngaji oge bapana aing ka pangajian heula bigi jayang dahang ka jeung mas atap bigi hayang ngopi atuh bujegan eku sarangan eku belakang kokoh di Cianjur oge teh kidit ngaji panto di gablokun setekar kebok jeung ge sidik salah pikir nongkrong deket panto atuh kacentang di rumah laki teh we geus sih. Jadi wih itu kebahagiaan sanesina materi, kebahagiaan sanesina dunia, laisal gina an kasyrotil arodi, walakinal gina gina nafsi, kesungguhnya kebahagiaan itu lahir daripada ikhlas narima pamereti Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau memang dunia menjadi jawaban kebahagiaan, lamun memang ukuran materi jadi ngenah nadiri, pangapunten yuk urang lalajo ka selebritis jeung artis nasional urang, keseutik nuloba dunia na, keseutik nuloba harta na, tapi teu mampu mempertahankan kabagjaanana bubaran dina rumah tanggana. Model saha loba, model Anang jeung Krisdayanti. Pan ieu Krisdayanti teh akang dulurna Kris John teh. Jadi Krisdayanti jeung Kris John teh kapilanceuk turunan ti Kris Pugandring teh. Maka ka Prabu Siliwangi teh kapiwa teh kitu nya. Beunghar, beunghar. Sakali dandan jeung Krisdayanti meakeun duit 7 juta setengah kakak. Jadi Kang Haji apa cek ricek dan ricek kurang gitu. Sekali dandan 7 juta setengah ping pemajikan urang sabaraha jatah dandana ah bingung teh Jojo teh. Aya jang meuli tarasi eueuh jang hembodi. Aya jang hembodi eueuh jang tarasi. Akhirna dikuceuk hembodi jeung tarasi saya tani sarare. Kan beda lamun dandan tanya heula ka salaki. Bapak, ari bapak teh ka ibu resep ibu dandan resep ibu teu dandan salaki ngajawab nungguna Kang semangat pamajikan. Hidungnya cecak-cecak yang dipernis terus kada tulis komo seutik maka wadah mana di bapak lu nyeblak kan kena apa majikan aja lain ngajawab dia padu huay wajah mah bapak hari bapak tak ibu resep ibu dandan resep ibu tu dandan ada cek salah gina teh iya udah siapa dandan tu dandan dia anggar wajah bertekok sumbangat pak majikan sini dandan tuh Krisdayanti di gusan rumah tanggana Ahmad Dhani jeung si Mayang gusan rumah tanggana konon cek berita aya artis India parapatan dapo teh Kang India teh Sahrul Khan beunghar sakali ngalagu dibayar 36 miliar padahal alat pun dirakan pan urang dite nyaho ngalagu mah kucek-kucek patahe teh urang bayarna mahal kowe dewe gaya apa tahu ya ro temani ge gaya mun atuh mah garo tapi eta bunga mau duit tak gede dibayar nate Leonardo DiCaprio sekali ngabintangan film dibayar sabaraha dibayar 330 miliar film naon anu tenar baheula mah naik seni jeung urang Sunda mah Titani cenah teh urang Sunda mah sok jujur aing ngawangkong teh Titani kerape kan urang kudu bunga jadi urang Sunda teh eco urang Sunda mah pangbeungharna dalam tong Cianjur sareng Tasik benten atuh. Lamun di Cianjur mah kitu, datang ka Tasik mah lentongna benten, mau membawa Garut di setiap balik kan. Tasik mah beda kan. Ih, geuning urang Cianjur. Wayah sabaraha di ditu. Alah, aing teh wayah nanyana teh kan. Masa keketok hayam Cianjur jeung Tasik beda kan. Lamun keketok di Cianjur mah hayamnya normal. Ketok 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 ketok. Gitu. Tapi di Tasik mah lain. Ketok ketok ketok. Beda. Ya. Mata kurang mawa ayam cita ikan ngarewong dahar di siu-siu cita gini kakak kongkoro mau siu-siu kakak
bahasa cekeng tenantang. Ingat teh ingat, oh iya mah hayam tasik. Di bareng lokat tasik, siya, ini tadi tak kena kan. Sunda mabel. Ya gitu, yang minimal we atuh urang teh abal-abal bahasa. Tadi Cianjur kayak benten aja. Di Cianjur kayak benten. Aya Cianjur Selatan, benten sekarang Cianjur Cimburing. Ke Cimburing tapi ini ke Selatan. Namun Cianjur Selatan mah ngawangkong juga nukuh. Kamu ningali rambutan arah rasa, pas bergedor dong ngawangkongan. Kamu di api mah biasa we, Gusti eta rambutan mun dipareureum kitu nya rasa gitu kan. Kurang itu mah lain. Gusti rambutan mun dipareureum we, soal kan nyebutan. Kunci bawalan ke rumah santren, boga babaturan numpak motor urang itu kan. Numpak motor konyok. Dina tanyakan dihirupa dina mudun dipaehan ngirit bensin. Oh. Ningang teh ngeuleuweuh kan di tengah-tengah jalan. Bedus. Cokor aing kana kuluhung motor. Nah, ulah urang teh nanaon kuluhung da teu nyaho atuh urang. Keureundeun we mah urang ari maneh kunaon kebeuleuweuhan. Cokor kana kuluhung deh. Waduh, nanaon kuluhung teh? Tah iyo, nuduhkeun kana knalpot mah. Kuring saya tengok dia makan apa satu ribu kilo. Oh, dari orang mana kok kok peribulut mah pulung. Tapi yang kirim saya dia pulung, tidak ada kok peribulut. Yang beda. Alhamdulillah benar. Ya Allah dari mata paham bahasa yang lelah anak. Dan kita waktu paham bahasa hari kul. Boleh minantu orang Jawa nanti kari cari ada tak balik atau ringa Jawa pulogat Jawa. Ku bahasa Jawa. Ini cenah ari maneh sok disangka di imah ah dewean we pak mah ulun bapana teh ah cen ari beurang dewean ari peuting nya dewean we geus bapana teh goblok sugan aing ge ora heula tara mah peuting kira kitu geus di beurang peuting hayang we dewean padahal mah ku dewean teh sorangan bar kitu nya atuh teu paham bahasa mah kitu di Cianjur kan beulah kaya urang Batak kalau motor teh jadi gelut motor, pan beda suara motor orang di Batak. Lama di orang mah perempem, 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 perempem. Di Batak mah lain. Berempem, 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 berempem. Pelebah lampu merah, kang turun. Siapa? Diberi kumpul di Cianjur. KCC. Tadi sih. Kumpul di Cianjur. Selamat siang, Pak. Nggak jawab orang Batak. Siang kembali ada perlu apa kau? Apakah Anda tidak melihat di depan ada lampu merah? Memang kenapa dengan merah, Pak? Cekurang Cianjur, cek polisi, kan merah itu tandanya berhenti, Pak. Cekurang Batak ngajawab, tuh dulu kok, merah itu tandanya berani, maju deh, cekurang Batak. Pusing banget, karena baru ketanda wanian. Akhirnya cek polisi, kutilang kau. Ngajawab, deh, jangankan kutilang, teh ukur kebunya di rumah. Tuh, sama katakan, ya tadi nabahas. Kita bahasa, subhanallah al-karim. Ya orang kuih berkara pangkal bahasa. Tuh, tentegar. Sanggup saja. Hadirin kaum muslimin, masyarakat jamaah, kebahagiaan bukan terletak daripada materi dan dunia, tetapi kebahagiaan terletak daripada ikhlas dari mapamerke Allah Subhanahu wa taala. Tumampi kana diri, tumanya kana raga. Allah ngawawai Allah ngoko ka urang nikmat di baheula nepikeun ka mangsa ayeuna nu jadi pertanyaan, geus nepi ka mana syukurna urang kana nikmat di Allah Subhanahu wa taala. Conto deh dahar mam tuang kadang kurang mah dalam mundahar kapeulaan ku lapar lamun liar kapeulaan ku butuh ngebikeun kawani engsel urusan agama disampeur teh ku babaturanana ka hayu atuh liar teh beurang yo kada kuat rek salat heula sakeudeung sakeudeung bahasana ge mah mataknyaan salatna ge sakeudeung atuh patas seah duk-duk-duk tidak ada lapor bulu karena tiang masjid kan katak ngebejaan ke orang dia lamun ayah nusok sholat balap keneh tong make kopi hidung make helm sholat nakan yang ibatan tidak keluar dan nyeri aja rek dahar cobi jod remeh nu ngumpul dina piring jadi sang usaha nu nyipta kenana urang ngentep kende gisah cai nu ngecelaka munujen kecelakan dan lalap jeng degena subhanallah Allah mere sakit uka nikmatan sakali dahar sedengken sapoe sapeuting kadang-kadang keur ngeunah da 5 kali nepi kan dininya syukur ke Allah nepi ka mana ngahuapkeun sang ulah kur bismillah beres eh sang eueuh alhamdulillah berarti geus kurang ada kurang ka Allah da kapeulaan pulang kan dihareup ngajog jeruk sangu kan sanguna teh sangu ruskin teh ningali pan biasa aya dua rupa euceu aya raskin aya ruskin teh
Lamun raskin mah aya harapan kene bakal beunghar sebab miskin karek rusras ka. Ras miskin karek surser aya harapan beunghar. Lamun geus beas ruskin harga mati terus aya miskin eta nu ribu ka. Beas ruskin asin rupa-rupa dimimiti japu, jato, tri japrik, tri gunul, tri dicaper, tri dipiko aya kabeh di dinya. Lalap dicari kabeh dina galengan. Walang geni coki antangan dua rupa antangan beurit jeung antangan meong aya aja. Samal muncang samal tarasi jeung samal goang anekra teh dahar boro-boro laporan ka Allah sedot sangu bubrakeun kana piring durawe anu sagede bohaka teh. Kebul sangu rek dolok kumaha dahar. Nah tuh kena kejo sagede peureup digacang jadi sagede kaweci atuh ka. Gacol leuwek tuturkeun ku asin raung. Asin jeung sangu can bubuk bubuk geus nyuruwukeun. Saya plus tilu tadi nabaham sangu asin kurupuk kabeh dan lemet antanan geus digibrig-gibrig luhureun meja bari rawe kana akarna da teh mah gibrig-gibrig luhureun meja da eta antanan nyedotna kana samal teh kajiga bae pogalian atuh kan sedot leuh kuria buceulik 5 kali ngawak batu tutur cipanon jeung leho dalana di mana bismillah nak aya ningan bere dahar kadang-kadang lapur alhamdulillah nah teh teh alhamdulillah lamun digeingkeun ku teurap nyaan lamun teurap mah sanajan dahar goang eueuh deungeuna hideung kang alhamdulillah eueuh teurap kure-kure kang bahkan makhluk nu ngaran lalakina ka wajin kuring di mana tas dahar teh paling banter nu dicanak ngudut kang. Naon margina kalau sudah barang akan tidak tuluy udut bagai kata nyaduk tidak cecewok. Lamun jeung santri mah malaya timbul wajib ilabihi bahwa wajibun nu wajib nama dahar ngan pada lamun tas dahar teu udut akan teu dahar atuh meureunan kudu teh ka bawah taaluk wajib kan ada dahar gitu kan ngan harita mah susurusan tarakan galar garpit keur weurit jeruk coklat keur mararat ari udut hayang nyampak haji edeng cak nona teh geuni nya daripada lapur teh ngeubul ka jeung ngapa-apa oge lah rolek amparkeun bakbir dalapan, gubrakeun bako setengah cangkir, legedeg ngalinting sagede jempol gajah teu kaplok mah. Teuna tak tutup campluk nyatu ka ditunah teh. Di mana alhamdulillah. Nah, dina dahar heulaanan bismillah teu kasodorkeun, alhamdulillah teu kasanggakeun. Torojo peuting salse beurang kacape gawe, sok titipkeun diri ka Gusti sebabkeun raga kanu kawasa. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut sabab wallahu a'lam. Allah uninga naha isukan bakal dibere keneh umur urang teu nyaho isukan bakal amprok keneh cinta tangga urang teu apa isukan bakal bisa keneh nganyukna hutang teu apa kuah-kuah keur waktuna sare dipunus ku leuleuh hayu dipentas ku kawasa rega paturajim nyawa maut ngaranna urang teu nyaho titipkeun ka Allah ningang benda dibere keneh umur syukurkeun ka Allah. Alhamdulillahillazi ahyana wa'dama amatana wa ilaihi nusur. Urang mah sok diwakil keuna dua RT ka tahrim ka tukang tahrim kabeh sawangur kadang-kadang aya nu tahrim geus kolot atuh kang aduh ampun di lemur urang geus da aki-aki we pemain tahrim teh anget ari tahrim eta aki-aki sok mawa radio mah naon tujuanana mawa radio jadi di mana-mana capek aki-aki eta sok nyetelkeun kaset Muammar gitu ngan beda ari waktu subuh hari sama aki-aki teu apaleun. Yen kaset Muammar eta geus diganti ku Incuna satengahna ku kaset Kenang Pencak kan. Dibaru nyawan we aki-aki nasibna ya. Hilang subuh teh giridik, ini bari ngajingjing ordio kan. Kurungkeun masjid, cetrekeun lampu madrasah, cetrekeun lampu pangimara, cetrekeun sampai kertoa. Terus sampai kertoa nu di masjid ya. Nah, itu dipake pan kapi uang mun teh. Cetrekeun. Keuleuweuh ngudangkeun urang lemur. Garugah kanu bade garugah nu moal mama lolor deui we goblok kana kaki teh geus teu apa mah udang teh teh deui ningang-ningang deukeul eta aki-aki geus kekeuleuhan di tanah udang keun ningang terek kapejaan yang waktu terek datang ka subuh jeung aki-aki dolor-dolor nodel lohor kasur baraya-baraya nonoju ngabeca pantes ka hati jan ari eta ngabeca sakarupa sih ti ngabeca naon teu nyaon kan alhamdulillah waktos parantos nunjukeun kana jam barang ditempo jam aya nu maot kan aki-aki amok-amokan
Alhamdulillah, waktos parantos nunjukkan kana jam aya nu maling deui wae goblok teh kaki abdi. Jam leungit pembacaan ka mana karep da pusing atuh mun urang teh. Morego sieuna amporo kana dosa di simroki sareng dosa inung syukur itu hari inung syukur didongakeun hari inung sorangan itu cekeraka teman pusing kan hari keur pusing mah hese bener mah bacaan teh ingat urang baheula ngimaman subuh kan ye sirah keur ada sepaneng ada teh nya ningan teh ngimaman subuh hari mimiti maca sabihi sari kubra kana wasyamsi kan pedah di dinya aya hal teu anu sarua qad aflaha pan sabihi mah qad aflaha man tazakka hari wasyamsi mah qad aflaha man zakaha mimiti maca sabihi bareng سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى terendeng ngan bari ngalamun teh na dina qad aflaha man qala kana wasyamsi qad aflaha man jakaha wa qad khaba man dassaha atuh kukat teh wala ya khofu uqbah di demo ta kumakmum ka haji asa aneh wing meureus salat teh beu mah urang kitu kan hari mimiti Kang Haji teh sabihis ari kubrat kana wasamsi dasar imam mung keok kan hebatnya mah saha nu bisa ngos dewe katu sarokaat dua surat ai mah kitu ngajawabna kan geus salah urang teh kitu keur mah imam deureugeuk makmum teu pati cager kan nya pan di mana ningali imam bohoeun teh cukup ku subhanallah dengan kitu syarat aturan fikih upami lepat pangaleresan Subhanallah iji kategori na temenang kurang temenang lebih cekap subhanallah. Kadua niatna kedah niat zikir lamun niatna bejaan batolat sholat batal sholatna. Nomor katilu mumtarin tilu kali nyukatkan subhanallah imam naik ke tahiyat awal cekap dina urusan sunat mutabaah langkung utama. Beda dina urusan wajib. Jadi subhanallah we unggul akan subhanallah. Rajun maca subhanallah dilewihan imam ke tahiyat awal. Subhanallah, mam, oi. Subhanallah, batal salatna aya kuliahnya. Subhanallah, mam, oi, ah, subhanallah. Ah, imam teh omong itu mah kan ngawangkong. Rajeun teu make euy, imam teu tahiyat, ngadi di ka hareup, gedik, gedik, gedik. Tewa ku imam tahiyat atuh goblok gelut. Jadi punten-punten sanes ngahinakeun kalimah agama, bisi memang aya kalimah agama nu omeanun, tidak lamun lain ayeuna waktuna di omean. Matak maaf seribu kali maaf kalau bisa dan kita mampu jadikanlah jadwal untuk memotivasi oke ngevaluasi kinten-kinten nak mampu sabulan sekali mampu dua bulan tilu bulan jeung sabangsana riungkeun putra riungkeun garwa kurang realisasikeun instruksi ti Allah hu angkusakum wa ahlikum narok riungkeun indungna ka desa gedeung aya naon bapana keroan budak panggedena jeung nu pangleutikna aya pikeureuseun naon urang diajar agama jeung bapa agama nu mana nu bapa bisa nu teu bisa urang tanyakeun dari urang marajeg ku ajengan eueuh ku kiai reah ulama pelebah mana bapa pas alu ala zikri ing kuntum rata lamun ku Allah kini piwarang nu mampu jeung bisa bapa sapa bapa teh adalah pimpinan dina rumah tangga ar-rijalu qawwamuna ala nisa bahkan bapa sieun diancam ku rasul inna asyaddan nas azaban yaum mal qiyamah man jahira ahlahu pang banget banget siksa di hari kiamat lalaki nu ngabodokeun ka ahlina bapa teh sieun dikejebrus ku sabab mimpin teu bisa mimpin kun imamat mutoan au makmuman mutian kurang coba diajar harus pamajikan da model panganten eta inae kumaha jam pe wudu teh dorodo kumaha jam pe tah salat teh kuseungpeng ka warung teh berengpeng dibaca ngeunah tapi minang-minang ting mah ditanya pamajikan teh pusingeun teh Kang. Indungna kumaha jampe adus teh? Papana ka bina-bina teuing cenah ka aing teh. Jampe adus we dengi ngaji bae di Ustaz Tohi. Teu percaya ngan kuring hayang ngadengi ku jeuli sorangan bisa ieu omeanan. Dengikeun ku jeuli sia jampe adus mah mah bari jeung nyampe pelet kuring di bawah oge. Heuh moal. Pamajikan maca jampe adus bari amek-amekan atuh ka sabrang ka Paremang ari balik teu mau kurup-kurup ku kacang kan rugi ka. Dengikeun papana heuh sok. Bismillahirrahmanirrahim. Nawai turut al-hadasil akbari rok ataini makmuman tinggal di tangan. Salah kita mau ulang kak. Nah, kaki jauh ke arus air rok ataini. Ya. Sugan jama Islam mu anyar ayo, nah. Patahkan dengeken atau bapak, nah, sok sekali di sekali di sekali di sekali di sekali. Oh, sepeng itu.
nawaitu rokal hadasil akbari rokata ini makmuman lillahi ta'ala salakina kehe jeng salakina sami Allah kulimah kaya kau say makimah tegak gobrangnya subhanallah hal karim beres jantan garwa lungsur kaputra yang anjente ku bapak di basan renggen mohon ku bapak tadi ngajikan leres ges nyepi kamana Quran tamat alhamdulillah ngajikan kitab nyucung ngereyu kitab naun diaji namanya ibtidak mubdadi naun ibtidak mubdadi teh paling kesapina jurumnya tijan bapak hari gitu kumah bawa saya jurumnya nakadil saya pihujuk kersa naun bapak tong katanya bapak kecil-kecil runtuh tungku rongkong kobong ala kodar sabina jurumnya tijan mata bapak hanya kekajangan tiba lelah sedekun bisa udah terbisa naik bawa aja jurumnya nakadil pada naun dipetel ku bapak siap tanya budak jurumnya nak buka jurumnya ledek dibaca ku budak angka dekati buku budakan baca mana bapak cek budakna fa amma domatu fatakunu alamatan artina boga doma 40 wajib di Jakarta pas bingung man kita bapak Jakarta maka yang nyelapin aja rumia dekat-dekat arti subhanallah santri ayah nama barisaan amun ker masak ditunggu ngadalir santri ayah nama man masaka bila masako pala enak pak namun masak tuh pake masako mau enak terojon mau dikotok dina karung kan cek nu mau dikotok manis tai kotoka pala paita ida digulain amis tai kotok moal karasa pait lamun digulaan nyahakan itu sorangan cekurangnya torojoan anyar labu perbandina hulu heri cek anyar labu wa unna nur wa unna jauh hulu buncu nur cokor tidak jauh aduh ribu maka dikurnan deh matak santri mah kadang-kadang barisaan matak tong letik hati jadi santri mah ku Allah milik jeng rejeki nang siatur disiakun kan insya Allah baru dah kadi adiakan kadang-kadang nyata santri itu seseorang jawab kita teka pas nyolatkan mayit cek imam mayit teh ya masyara jamaah ishadu anna hadal mayit khair cek santri mah cair cek gitu mah jawab kata lumayan sepul tahun merenang kamadun gitu nya ya Allah karim beres inu gede lungsur kanu alit kasep gelis lamun awewe kasep lamun lalagi ges nebi kamana hanca agama teh ges ngaji kana kitab keasan bapak ngaceleng kana Al-Quran bujeng-bujeng nanawan wai atu di madras sate paling ge abdi mah diajar undayan rasul sifat wajib di Allah mustahil di Allah wenang di Allah wajib di rasul mustahil di rasul wenang di rasul bapa teh acan dugi-dugikeun ka masalah itu jeung dieu mah sekecil apapun keberhasilan anak coba jadikan kebanggaan kanggo urang baca yang mana ngadoman dina madrasah teh leunak budak maca jadi kebanggaan kieu rupina bapa urang suhunkeun kekuatan iman jeung Islam kelembung budak anak Allahumma biquwwati minal imani wal islam wa fi bapana kelembung hidungnya mugi gusti mafarina kegiatan diri abdi dinanya pengiman Islam ku mergi dina ieu zaman seueurpisan kaanehan anu mata ngahancurkeun ka gede karena letih pemajikan kagara nikmat rumah tangga parabut hanca agama hari urang mah dapar buta repot ke dewa hula itu dekat mimiti budak kayak nempo film Putri Duyung kan bingung Putri Duyung air masih sekolah SMA kan
karek macrot terus aku deng torojo lanjut nak liur nang kueta mak mening kenek mati jah pengen ke Mekah serot pinahkan remot kak torojo inung nak mening dunia dalam berita serot torojo lanjut nak mening YKE si ogla serot torojo bapak nak mening Persib jeng Persija pinahkan karena Persib jeng Persija akan remot hiji diperebutkan ketujuhan sahan liur nyeremot atuh mak jok remote na mana dunungan aing nu bale crot ka ditu crot ka dieu crot ka ditu crot ka dieu akhirna remote diperebutkeun ningali remote diperebutkeun bapana molotot jeung bapana sok cara remote diperebutkeun di pepek ku aing remote na budak jempling kabeh ngan dinungna mela jeung dinungna bapana wani-wani meprek remote di pepek sia ku aing jeung kanyut-kanyut na sieun tong lala ora ka awewe mah kang garagaan awewe mah da gagah kene awewe jeung lalaki ge nya sok urang buktikeun awewe mah garagaan kang tiba heula awewe mamawa gunung dua teu meta tenaga batur bawa we kesorangan sia sama ka mana-mana asli balok sakitu jero bari jeung ledok didempet kesorangan awewe lalaki mah elehan tiba heula mamawa nok dua ge dibantuan manuk ka mana-mana ya Allah karim subhanallah katibatan dina rumangga pasrahkeun budak kurang ka pangajian pasrahkeun ka pasan renan ayeuna mah bahkan alhamdulillah pendidikan agama tos digambilkeun ka tungker sajin daekna make jeung aya pendidikan usia dini disebut sampai pamut naon teh pamut bade kamari dini datang ka abi bunga da sempona teh yang haji alhamdulillah cenah hiji teh bagus aya nu mah teh sekolah di Puat mah kurang teh mah lain Puat atuh pamut tah eta ibud dah ini asli nah sebut pamut Puat sebut Puat ai pegawean Facebookan ini teh udah ketinggalan zaman ini teh mah gagah atuh kan pada ningali incuna ku prakopek dina HP sarjana Lisa Gernaun ka kobrek pae Facebookan mah dina naon jadi dah HP atuh maga ayam ya Facebookan pemilikan HP mah marahal mah HP ayeuna mah teu neangan atuh nu murah jeung mahal aya mah HP murah mah ngan HP Cina teukeun bae HP Cina ge urang Islam keneh ulah kumaha Cina kalau sugan ngaruk HP Cina HP naon ningan teh meuli HP ini terkontaminasi dengan zaman ini Facebook kan kaset atuh website na ge khusus ini mah www.peotkeriput.com padahal cuma HP kan aya lagu anyar kirimkeun kana Bluetooth aya gambar anyar kirimkeun kana Bluetooth aya nama lewat Bluetooth na naon matak disawa Bluetooth beang kan subhanallah al-karim subhanallah al-azim itulah realita pasrahkeun murang kali urang sadayana ka tempat pangaosan ka tempat pangajian. Lahir pertanyaan yang sangat sederhana punten samemeh urang langsung kana pangkal bahasan urang sambungkeun teh dieu. Lahir pertanyaan anu sederhana saur eujeun saur akang Kang Aji rek kumaha ngadidik murang kali abdi da murang kali abdi mah mati nyangkoyot dina aisan yang karong dina akodan. Maaf 1000 kali maaf tiada kata tidak bisa teu aya misi anu teu sami pangapunten agama ngajarkeun ngadidik budak samemeh lahir ge tos diguningakeun kantenan tos lahir. Mangfaatkeun budak ngangkot dina aisan, mangfaatkeun murang kali nyangkoyot dina aisan, pek anterkeun jajapkeun sarekna budak-budak dengan kalimah-kalimah agama. Moal aya nu ngawago, moal aya nu ngalarang. Asma Allah nu dibaca. Al-Qabidul Basidul Khafidur Rafi'ud Mu'izzul Mudil Sami'ul Basirul Hakamul Adzim. Budak sarejeung shalawat. Shalawatan budak nya. Ada orang merah di gedar teh hayo we ku naleng nengkung di baheula neng naleng nengkung gerang gede gerang jangkung isukan urang ti kunclung atuh bae teu tahu rajeun teu naleng nengkung pipiluan ka kota dina bobohan geus ni nabobo oh ni nabobo kalau tidak bobo isuk-isuk dipacok kebo atuh bae teh budak diangkat kebo coba ku salawat coba ku asma Allah Kang Haji kira ge nyarekeun budakku naon we atuh atuh mah bi muskilah ta padol nah mangga ngan beda berbicara manfaat juga rek ditingkleung ku nininna pan surup ku nini diasuhna tingkleung deng dek anaki jimat awaking torojo akina kapitaun cek akina teh aingon euy aingon berowok ku akina tuluy teu anjan nininna cek akina setungtung jalan sorean mau awalnya biar salah
datang ke lencana ke sorang geningan apa pajak mualle di akalan hek wae datang boro ning ngahaleang nang adalang ke hayu urang mah sawo urang adalang ngan biasana memang adalang inung heula udah kudu kena sorang apa bismillahirrahmanirrahim aduh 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 alhamdulillahirrahmanirrahim aduh guri-guri nyoy agar saya batur malamun minah gen sorak teti nanti korok hari hati malah lamun rek minah sorak teti cabak pecel di sabelah truk truk ganti sorak ya ayo nanti nang muka dimana gak beda muka dimah ayo na padalangan jeng muka dimah lain padalangan beda kesukri ningkong dan mubang ya resah pencinta wayang golek tidak pegelaran wayang golek semalam suntuk kalayan ngadalang jajab supriya didiiring kupanayakan giri harja tilu sacirancang nyangakan jajar carios pangkuka carita dinalalakon satria tak bercelana beda raja wedalang ngawangkong datang ratang teman upak kulingan rangaya walas kalin sumabda catur pecat kacarita leset tukur ketabrak kareta nyari kuat kareta kerbalak tur di asong punya coplo kareta kek karegol kata saja getut gejel sinatria pinter orang ketengar pinta orang ketarengap yang iping sesetiran gending adekun macan macanan sinatria nah ngegerem si kata saja kan datang teh naon sababna Gatot Gajah sok ngagerem sabab bapana ge bima ngagerem ieu teh bukti ida salah al ibtida salah al intaha wa ida fasadal ibtida fasadal intaha ceuk kolot teh mah uyah tara teh ka dina parna da jauh deui kudu bakangkot teh kadang-kadang karakter seorang indung bapa sok tumrap jadi anakna bima ngagerem atuh Gatot Gajah ge budakna ngagerem ngan bedana gerem bima jeung Gatot Gajah ari bima mah jeung Gatot Gajah bedana ieu Gatot Gajah mah nu tadi teh ya lamun bima mah teu ngarep bima dah tong dilatih mesti ngawaduh kurangna nah, dalang beban ngalabuna ge beda lagu dalang jeung budak ayeuna pan budak ayeuna mah loba grup emben ayeuna mah aya aliran emben aya empok aya rok aya celana buntung ka baru-baru ayeuna mah barudak teh lamun naon teh kena mun ngalaguna teh kan kapangi ka bogoh salingkuh pan bari nyarane kana tangkal masih dia tengah lagu teh kan satu atau dua pilih nyatu atau mawa cara kita nya jadi urang mah nyatu ongko mawa komo urang teh kalau bae mah lah lain beda deui padalana tetong ka kabeh di sini onang deui dalah dina padalangan pindah ka almarhum Zainuddin MJ ayeuna mah kang onang Zainuddin teh hese mau sebenarnya ya artinya hari mirip mah itu ujuk katik rada mirip hari mirip mah itu dengan dinasora rada mirip dinasora mah rada mirip rada klaim mirip rada mirip dinasora nyari dina amplok mah mirip-mirip aja ngan cina beja nama ayo narik mirip nanti aduh ah tanet banyol mah aja tanet cokera ini nyabit-nyabit dari nyate tong dianggap dulu ya aja tuh nyada kabin nggak bisa ngeredit lah dua kali mayar ente ya وقل سبحانك لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم kadau memang demikian kudu lenang lo pada kian boleh ke Bandung baru tau maaf maaf lain ngayin atun ajenan lain ngayin atun ajenan nama hanong pasti mayu orang luar jawa tuh lumayan re tina saya di suara 200 oke nya yang amplok popo wah kena Hakim ya Hakim saudara untuk apa kita saling dendam? Untuk apa kita saling mencaci? Itu tidak akan menyelesaikan masalah, betul? Aduh, terima kasih Pak. Ya Rob, Engkau yang maha menata, Engkau yang maha melihat. Aduh, si soledad nyari kuat. Beres, Hakim.
omah irama. Aduh, si omah. Aing kudu ngalagu meureun omah mah yeuh. Ya, tapi bejana cenah Kang omah irama teh jadi presiden. Jauhkeun bae. Kan mudah-mudahan lamun omah jadi presiden Pancasila teu diganti jadi Pancasoneta kitu we. Ya udah teu kenaon atuh lamun upacara teh Pancasoneta. Satu, kedangdutan yang luar biasa. Dua, kita joget bersama. Kang Roy Pancasila meureun di bawah laukeunnya. Tapi genangan lamun omah jadi presiden mah pedaueun Kang. Aduh, ngalagu bakal jadi ganti Kang. Kan barudak lamun upacara di sakolaan ngalagu wajibna teh kitu di bawah laukeun. Indonesia Raya Merdeka Merdeka di bawah laukeun. Omah jadi presiden kadang-kadang lain cengkokna. Indonesia Raya Merdeka Merdeka. Joget kudu upacara atuh kumaha kadang-kadang pan imaman ke budak uceh deung imaman budak kaidin maksud adaihim wa dhabbin cek mamun teh amin Allahumma amin joget di wae masih terareak kan tapi lamun oma jadi presiden pasti menteri agamana Mansur S. Naon sababna? Sabab di antara artis nu api ngalagu mah Mansur S. Mansur S mah ngalagu ge make tajwid barudak. Kupingkeun we laguna Mansur S. Rembulan guna kadua harkat Kang di dinya. Hebat atuh Mansur S nya. Menteri Pembangunan Pak Iwan Fals. Kalau memang ada bangunan yang sudah tidak layak pakai, Pak Iwan Fals bongkar, beres rusak. Kalau mah ngomongna gitu, saya akan menjawab semua permasalahan dengan lagu yang saya ciptakan. Begitu Bang Haji, insyaallah. Ku malam anu ubahan tak terlalu jawaban. Mata kelamun ajudan nanang ke laporan, lapor Bapak Presiden, salah satu dari menteri kita meninggal dunia. Omang ngajawabnya pula ku pastikan. Gali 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 loba buru-buru ngakali tanu bicir doi iya bensi kak kan cuman lah mun demo aman torojo nu demo di kulon di wetan tinggi dulu di kalir jelama ngajak nu demo rame koma turun di pendopo cek koma stop bertengkaran stop pertikaian stop cetek-cetek koma kacentang nongeng ya salah mangga saya doing sekedapinya sing uring mah tanpa ada unsur apapun itu hak kita hak mangga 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 gitunya mangga sekedapin pun kaping salapan urang kedah milih cenah bejana kedah gitunya mangga ayeuna partai rupi-rupi ayeuna mah salit teh kawat bola 48 nya ayeuna mah pan aya PPP PPO rupa-rupa kan berarti lapan aya partai paling ngasah kulina mangga eta kitu Kang mah jadi presiden tapi kadang-kadang kan si Oma teh yang bener nah mangga we kupingkeun Oma badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama secepatnya jasa dipendam tak oma teh nah mahal teh kan siapa mengawangkong ayah mana tuh hadirin tak nah mahal teh kata kayak bener nang gus maut mah onau mau dibawa pamajikan gelis demi lupa nang gagak tengiring kan lagi kasih poget tuh dibawa ejo awak mumelo kot nuhu barang mimpi diri tinggalkan abrut-abrutan awewe kapan kunaon mah teh jeung maot ayeuna teh lain ti baheula tumiluh majikan anak sendiri tumiling ningang di awal jeung perbuatan ta eta dina wacana bahasa mangate teuing pada kula laguan oge ngan beda dina lagu mah eceu nyarekeun budak teh kudu bisa milih-milih salah lagu budak lain sare beutah nepi ka subuh teh Kang nya inungna kadekeun urang sarekeun ku bapa ngalagu oma ngan salah nyokot album budak beuntah nepi ka subuh ceuk bapana bila kamu di sisiku ongkos cina hee tapi di sisiku akhirnya harus nah punya komo ku lagu Maggie Jet mawa anjur budak nage jatuh bangun aku beda belumpi kelam mangku budak rusak budak nage ada aina ya dua lagu itu menang dipake nyarekan budak hiji lagu na Trio Macan kadua lagu na Ayu Tumbang oh tinggi apa-apa lah memekawin enak buka budak tumbang sekedar nasi
Naon sababna Kang Haji budak tong disareukeun ku Labuna Trio Macan alasanana ka hiji budakna bisi diakan meong. Nomor kadua budak hese gede, ha, tupingna Labuna Ceungeuje mangga. Iwak peyek nasi jagung, awak penek ke hese jagung. Wah, teka gede anak-anak. Lampat pertumbuhan anak. Namun kula ku ayu ting-ting budak bakal lebih tepara rubuh tah. Kemana, kemana, kemana ku korot budak kakek kaknya. Matak mening dengan solawat atau atribut lain-lain daripada agama. Insya Allah manfaat kamu putra, manfaat kamu ibu ramakna. Di mana kesbidu ku agama na. Engke wa ayu zawijahu idha adroka wa ayu zawijahu idha balak. Di mana tos tepang jodoh na pek rabikin pek tika. Di mimiti gubrak ke alam dunia di usian ku pendidikan didikan agama maupun luar agama ke nang sana datang pinakun kawajiban disepuhkan janten mantuna model sehibul hajat ye dikawit gubrak murang kalihna ayuna cacap tugasna diantur ke hayangna dengan takdir Allah rencanana menuai keberhasilan berujung kebahagiaan patut layak jeung syukuran ke Allah sabab ternyata rencanana sesuai jeung takdir Allah sabab kadang cetina awal bahasan rencana manusia belum tentu sami sareng rencanana Allah subhanahu wa ta'ala urusan jodoh bisa alih fakta realita nubres bicara pangapunten sanajan bobogohan jeung orang Australia ningang jadi jeung urang Ciawitan ningang kurang kubruk abrak di acara kebikin ke Irak koceplak menang kurang lebak itu adalah resmi takdir Allah ayeuna rencana sohibul hajat laksana tak karepe urang akur genjunu tadi kadang-kadang rencana jelema akur jeung rencana Allah tukang kuyung boga rencana 200 ribu hari damah 400 ribu dina leungeun ngan isukna kubang kuyung salah menta jeung salah niat ya Allah kamari oge ati kadupak mobil jadi duit 400 ribu. Yang mudah-mudahan we atau ayeuna geus singkat tabrak deui. Kan ayeuna masih jadi 1 juta. Atuh ya Allah, Gusti nu agungkeun bae pengkong irung saeutik mah. Jeung tukang peuyeuh ngarepkeun aya nu nabrak sangkan menang duit pangganti. Diridik ini dagang tujuan hayang katabrak. Matak dagang lagi ke tengah jalan aja sebelum makan. Tak ayam katabrak, ingat. Gede-gede, baru yuk, baru nabrak. Kan. Ningang ayam mobil roda balap, sampur pun di rem. Wah, gagal, itu nabrak. Ayo. Ningang teh hampir beak pengharapan jam 11, awal nabrak, kene puyum dan laku. Sekanya huan datang, sekaprakan jona, ting dimana datang, jeger tukang puyum katabrak, nyungsep ke nakuat. Puyum ngacelem kawalungan kerja, pagi di kabe. Rancatan potong cabaknya angkirung bengkung kan cetukang peyem waduh 1 juta lebih ke bengkung irung dia yakin saya korepak udang di tangan sahak nunabrak aing oreng gimana oreng poe aina mah nunabrakna doma garut kan rek dimana menang ganti dan nunabrakna doma cetukang peyem pasti doma aing nubogana di tangan ternyata nuboga doma nebek maut katabrak kereta api ternyata rencana anak telakur jengka hayangna akhirna badan sakujur jadi hancur cita-cita ala kodar lapur pembuktian al-insanu bitakhir wallahu bitakdir janten syukuran dina wangkit ayeuna walimatul arus prosesi daripada walimah akad pernikahan walimatul arus statementna kalerasan ayat 2 ayat disebat walimatul imlak ayat disebat walimatul arus prak pernikahan teh ayat disebat walimatul imlak mah istima baena Zau Jair, kumpulna salaki jeung pamajikan anu urang teu meunang nyaho eta mah nya. Eta mah disebut walimatul imlak. Beurang ka muka bakaka, beucing rek muka bakeko, itu adalah walimatul imlak. Walimatul arus ka proses ayeuna, gagah nu kasep, gagah nu geulis jeung jadi catetan siap gagah sabada akad pernikahan. Kirang langkung, cing kuring sajam setengah cumarios mudah-mudahan aya manfaatna. Ikan cepat, ikan gabus, daun sere, daun gedang, lebih cepat lebih bagus amen. Karena daang hampura kata dayana saur untuk kaukur basa untuk dihaja saur jatur untuk akur bahasa dari tanusa kata lungsur tina kealpaan kali kabodohan hutma sofa wadah makadar kalau ada sumur di ladang boleh tidak menumpang mandi umami ayo umur panjang insyaallah biasa pada panggai ma'asobaka min hasanatin faminallah wa ma'asobaka min sayyatin faminapsi kalau ada sumur di ladang boleh kita
tidak menumpang mandi kalau Anda bersirah lenang Banyurwaik Waduk Sapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadir kenyun, kakak tersenang.